biasanya ya muka dima tapi kaya kadima teh cekasana setengah jam tapi itu nyaman nggak apa-apa boleh itu lanjut berarti di sana seperti itu pengennya tapi ketika muka dima teh kalau ganeng itu cari solusi pasung lah ya sekasana oh ya makanya jadi sekasana kan maksudnya kan paling motor berarti ulang kudu nyapa heula pan gitu walaupun sekasana aya tika kudu anu kudu nyapa heula soalna kalau sesepuh anu emang gitu tapi tidak apa namanya semua itu tidak harus itu tidak wajib. Nah ketika ada kieu ketika orang poho nyebutkan sesepuh di dinya ke puntenya sesepuh atau aparat siapapun sok lamun dikaji secara benar terus amak saya cuma mau bawa amak jadi sambutin ya jadi sama kayak gitu punten geus kana hoan ku sarerea apal teu ku urang teu bahwa yang hadir itu geus apaleun oh gitu saya mah yang di alam bener tuh saha nu lagrak manehna sorangan teu kudu mikiran urang mah apaan urang teh jang sarerea iya retorika yang susah itu seperti itu nah itu beda deui jeung urang aya nu kieu aya nu ongkoh metodena hayang ngahibur sarerea ari nu disebutkeun si eta dah yang kepake da pedah naon si eta masuk nyawer si eta masuk anu si eta masuk di alam teh punten cek masyarakat kumaha bisa da mah kieu ai urang mah namun dina lagunya mun dina kesannya ai urang mah minta lagu itu di request-nya request-an itu di ladena baik si eta mah da duitna gede cenah kitu nah itu eta tetap tidak bisa tidak boleh seperti itu karena kita hadir di sana itu adalah untuk semua orang untuk umum tontonan umum atau sajian untuk umum betul abdi nambah pengalaman kan enak dia maksakeun urang enak maksakeun beda urang kapasitas urang siga kumaha sih iya dibatasi ya kapasitas urang siga kumaha teu bisa urang geus nah hayang siga anu atuh salah atuh geus eukeun bae teu pikir enak kieu nyang budaya tadi teh cek abi kan nyebut kanu anu teh tolong nih ketika banyak orang-orang panggung itu identik dengan kesenangan mereka itu suatu kebahagiaan ketika mereka banyak yang hadir benar tapi mana ketika orang tampil ternyata yang hadir cuma berlima 10 apakah kita mau selesai kebanyakan orang sangat tanya musuh pengalaman abdi minggu kemarin kan nikahkeun ketika abdi dadakan malam minggu kali minggu seminggu yang lalu nu hadir kurang lebih 12 orang tapi kita ada ceramah mungkin manfaatnya ya jebret ceramah biasa karena tak ikhlas orang mah akibat kita ikhlas oh berarti yang ngalapkeun manfaat masjid itu karena naon baru kang acarana iya tahu pesan jangan pernah aku mah ikhlas seorang pun bisa saurang oge cek kasar saurang oge kan kecil kan
Bari teraskeun mah aja abis atuh cenah teh. Eta mah kan kali urang. Atuh kieu teh Kang Isra aya akang ngungkum ayo urang ngobrol di dieu. Ngobrol ya kan mah. cara mingonan gitu kan. Jadi Hujan paling berapa orang. Lanjut we. ya iyalah. Orang ngamalkeun ilmu ikhlas. Lanjut. Banyak orang alhamdulillah sedikit terus we. Itu istilah setikan perente ya istilah. Sama ketika orang yang praktisi seni, praktisi panggung itu tidak ada proposal. Proposalnya adalah pergerakan kita sendiri. Bisa tidak kita membuat mereka itu senang? Karena gini, jeung ti jiga dagang cabe, Langsung ladanya. nanti masuk kieu. Ti jiga dagang nu lain lah, intina contohkeun dagang cabe. Cabe Kang meser sakiloeun. Berarti dibere sakilo. Kang meser 10 kilo, dibere 10 kilo. Itu tukang seni, tukang manggung. Tukang manggung. Mang? Mau. Sabaraha? 15 juta. Taruh. Itu bakal kumaha tuh. Kantuk petak. Urang teh cek asana itu kan ukur 5 juta. Dibere. Mau cenah aya lagi 5 juta. Orang bodoh pasti nganggap balik ngan 15 juta. Ngan 5 jutaan ieu kieu pan diting teu rame ge salah. Anger nu kudu dibikeun mah nu 15 jutaan ku urang teh sabab naon tidinya urang bakal manjang. Orang lain yang ketika eta proposal urang mah. Proposal urang mah pergerakan urang. Jadi harus maksimal dimanapun. ilmu eta. Tong ieu mah beda saeutik ya, panuting kieu we. Wah ujian ti Allah nya kan. Dinya mana sakit tuh aing mau ganti. Betul. Itu yang harus. Mental eta. Seperti kieu Kang punten. Nu servis handphone. Akun termahal. Datang ke tukang servis. Oh iya harus 5 juta. Ketika oh Pak sekarang pulang. Ketika malam hari dibuka cuman anu lesot aya nu lesot lah. Iya. Diganti sekian ratus ribu. Dipasang deui, terus telepon deui, Pak, HP beres. Ketika eta lamun pedagangna jujur atawa servisna jujur. Nah, ieu mah anu harga 5 juta nu dikudu digentos anu, tapi ku abdi digentos ku 300.000. Ya wajar 500.000, bayar 500.000. Yang 4,5 juta enggak usah dibayar. Tah nu eta teh kan, contoh ya. Nu bade bayar 5 juta, bayar 500.000 teh. Komono-mono metah. Jujur sari itu. Jujur kan. Mereka tuh makan itu makan urang itu 5 juta jadi 500.000 kan. Makin banyak. Nah, yang 4,5 juta pasti terganti itu. Benar. Nah, contoh seperti itu. Itu yang dan itu pun ya memang ada orang dah hese memprediksi orang seperti apa. Dan di dunia ini ada memang dunia perpanggungan atau apapun yang Dunia panggung. bentuk-bentuk transaksi seperti ini kan memang aneh gitu kan. Ada di antaranya yang sangat memanfaatkan kita. Gitu. Bahkan manehna dengan terus terang si ganu manehna teh teu boga. Aduh kumaha ulah sakit tuh kieu. Padahal udah Ketika orang tetap kan itu dah kok seolah-olah mana udah tapi udah kan ya udah jadilah cerita geus kembali dengan harga sekian mungkin datang itu cuk megah hajatna megah puntenya hajatna boga kieu sakali aya batu naon saanu ka urang kieu jadi naon eta manehna hayang tenar ayo bisa bangsan bangsan baju teu padu rek ngal ada salah harga itu. Namun kita mah alus harga sabar tebak we eta bener eta masuk anu kikituan malas hargaan ieu mah henteu
seolah-olah doa manehna da abdi mah teu galungan pan lieur sudah nih gitu mah. Banyak itu Kang di dunia mubalik juga seperti itu. Bahkan sekarang dia ya ketika banyaknya kalau Pasti ya. mau pakeun batas sok di sini kan baheula meureun baheula urang keur osok mah beureunan cenah tiba cenah ti kapungkur cenah hoyong teh cenah ayeuna mah biasa cenah ayeuna mah heueuh teu bawa-bawa bawa meureunnan aya pedahe meureunnan urang siga nu ngadagangkeun ilmu gitu jadi urang hese ieu pedah meureun di kieu mah siga rada murah gitu di siniran gitu kan na teu sadar aya nu ngaranna seni teh pan ilmu teh. Iya, da ada kita make seni mah teh enakeun kan. Da maksudna kieu. Make ilmu, artina ilmu kieu. Urang aya terus perjuangan sabaraha. Emang apa manehna? Lamun nya manehna kan aya kieu pirang ge tukang sajam. Sajam saja tampilna tapi aya mempersiapkan Prosesna berapa tahun. Oh iya, betul. Berapa tahun untuk menjadi seperti ini. Tong nyawanan kan gitu kan. Ilmuna anu mahal. Lamunnya mah memberi kitu, mangga sok anu sanes kurang di kitu. Sok mangga. Teu awal atuh. Sok mangga. Pilih bade dan cekasana anjeun datang ka dieu. Siga nu rek na ieu, tapi anjeun kalau ka ngahina. Apa kawan mah. Juga. Belum garis lurus ya udah mah. Oh, atuh saya senang orang mah mahal tuh baju tuh karena gitu dah bohongan datang aja beletuk ngomong gitu ini dunia gitu banyak dalam artian gitu ulah lain-lain tapi pikir mah sok eta nu teu ngaji kana gitu enak mah. Nah, betul. Kudu kalinya ngaji. Lain sanuna. Oh, semua orang apa? Ke, orang macam ke tulisannya semakin kemurinya gitu. Wah, ngolo kurang mah kabayar. Balikeun kurang ke depan kieu. Nya leuheung lamun cenah, lamun lamun tiap nu datang ka urang hayang didatangan ku urang. Hajat acara naon terus nu datang siga kieu. Kabayang tuh. Komo leuwih teh kieu handapna. Dengan alasan seperti ini. Aya teh penghormatan dari urang. Tapi balik deui ketika ada orang yang seperti itu. Tetap urang mah tadi teh profesional keur bae tong boroning dihargakeun cekasana nu tadinya 15 juta cek jadi 5 juta 4 juta sampai 1 juta bahkan ketika teu dibayar oge ditipulah cekasana dicokot begitu panitia teu nyaho we bang nah urang kudu mikiran urang eta ngeur urang mah materi mah kudu sampai tadi betul. Bahkan tugas urang harus lebih karena setelah itu nya mungkin Allah mengganti daripada selebihnya itu. Ya dalam artian kieu abi ge ya alhamdulillah kitu. Kunaon aku bisa ngobrol karena memang sudah dialami pengalaman di pengalaman aya nu nyebutkeun kieu maneh. Pernah aya nu ngomong kieu. Ketika urang teu ngilu deui jeung jarang di acara jeung maraneh maju gitu-gitu. Ketika panggih dina hiji acara, panggih deui. Maneh euy cik kitu. Nya kitu. Kumaha? Anak pamajikan ka Parabat. Ngeunah teh kitu. Seolah-olah urang teh lamun teu jeung manehna. Bangkrut lah gitu. Bangkrut.
Oh sia nanggap saya nanggap dewa nanggap nanggap siap pengatur hiji oke supageto ku aing lain ke supageto bakal kanyahoan ayo urang mau buktikeun urang mau ngabuktikeun naon keur capek-capek ngabuktikeun ka mana bener teh nah teh ngan bila kuti ngan aing mah kieu teh aja kieu